Jeung meuli obat darah tinggi di apotik. Sekaligus ngawadang di warteg Pasar Para Bakti dulur. Ih, nyawa-nyawa di mana? Buahnya budak. Cing, aya nu ararapal henteu, henteu nya, aing ge teu apa. Pokona mah meureunan sanyaho mama muda orang Sunda mah nya, ieu teh lembur kaum gading, masih kana Ciasmara, bo ah teu nyararaho. Tong kudu nararanyakeun nya budak, geus di mana? Cenah meureunan mama muda moal dibejaan. Lembur saha cing? Ieu lembur saha? Absen sia budak. Posisina teh nya budak, mama muda orang Sunda teh geus balik liar. Caritana mah mun cara jelema sibuk teh mah. Lain ngomong-ngomong saprakna liwat ka dieu teh meureunan ieu keong tikeun ngaberak. Bari jeung teh mah nya budak, usum hujan masih kene cara eureun-eureun can bosanan boanya. Padahal mah geus asupna bulan Januari, meureunan bulan ngora. Anu bararoga gaji mah meureunan ngebuat kene duitna. Hadena teh mah meureunan nyarot, hujan, bret, panas deui bae. Hah, alhamdulillah pokona mah. Buru-buru bae nungtungna mama muda teh meureunan ngagidig bae jeung tatangga teh meudar ka pasar Para Bakti neangan naon boa. Da ari cak tatangga mama muda teh mah meureunan arek neangan ante neupikeun TV. Nya geus bae meureunan ngaranna mama muda orang Sunda lamun teh teh mah meureunan nyebut gas teh aman teu pararantes gas lah hayu. Di dieu aya teu orang Pasar Senen atau nepi orang Para Bakti hadir. Coh atuh aing boga tetangga di Ciasihan teh coba geura ge kararomen atuh ameh aing teh nyaho. Ulah ngan ieu mah sapekna kapanggih teh ih urang teh purah nonton mama muda cenah ge. Aya deui meureunan nu nyebutkeun sapekna kapanggih jeung mama muda teh mama muda urang teh penonton setia, urang teh follower setia. Ari komen teu ai aing arek nyaho ti mana. Kirang bara atuh ari rumasa tatangga mah, rumasa wau jeung mama muda. Komo deui teh sok mineng papanggih mah hok atuh mama muda urang nyeblak hayu. Ieu mah ieu. Ih, aing mah eueuh kahayang tibang ku kararomen doang oge. Ulah sok kitu ah, ulah sok kitu. Aing mah teu resep sajujurna mah. Pokona mah da teu hayang lamun teh mah anu nyebutkeun ih mama muda pan urang mah era mama muda mah geus jadi artis Facebook. Arek nyapa oge meureunnan asa isin sok sieun be meureunnan mama muda teh teu nemal. Ih aing mah sewot kana bahasa kos kitu patut teh. Ulah sok ararisin budak, ulah sok isin da aing mah meureunnan orang lembur. Atuh pan aing oge rumasa meureunnan tanpa kalian teh aing teh naon. Ukur teh mah bubuk rang inang sesa lebaran. Tong kararitu nya geulis tong kitu atuh meureunan boa-boa urang meureun suatu saat teh bisa silaturahmi. Mama muda ini rek balik heula badangna alus dah yeuh arwih.